awe bisa sopan, lamun di sopanan kula laki. Warahmatullahi taala wabarakatuh. Kumaha dararaman urang dieu? Ibu-ibu sarareha? Budak santri aya budak santri. Kurang tarik sorana aya budak santri aya budak santri. Wow, amazing. Sing kompak, sing tarik, maca salamna, siap. Siap. Ruas lagi. Lain barudak dengekeun. Eta ibu-ibu besi aneh ningali uing. Bu. Bu. Bu parah ya. Bu. Aneh hantu. Aneh hantu ningali uing. Cek ibu-ibu teh cenah sugan teh ustad katel teh awakna jangkung badak. Hari torojol teh sagede tikotok. Jawab sia sing tarik, awak aing leutik apa gede? Leutik apa gede? Terima kasih. Kasep teu? Kasep. Sing jujur tong kagok-kagok aing mah. Kasep teu? Hidung bodas. Ya, astagfirullah. Aing jauh-jauh ka dieu ngadon dihina we nya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى والصلاة والسلام على سيد المصطفى وعلى آله أهل الصدق والوفاء إلى يوم الجزاء أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده لا حول ولا قوة إلا بالله أما بعد ولقد قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق وأحسن القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون وقال نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم الصلاة معراج المؤمنين فمن أقامها فقد أقام الدين ومن تركها فقد هدم الدين وقال أيضا في حديث الأخرى كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى قالوا ومن يأبى قال من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى
Tabarukan bidua Allahumma fa salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa sallim wa radiyallahu ta'ala an kulli sadatina ashabi rasulillahi ajma'in. Amin. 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 Allahumma ij'al ijtima'ana hadha ijtima'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan maghfura wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan mashkura. Rabbi israh lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min lisanina yafqahu qawlana. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadhana wa hasil maqasidana ya Allah wa hasil maqasidana ya Allah wa hasil maqasidana ya Allah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya rabbal alamin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha. Sallim mubarak. Amin ya rabbal alamin. Muratibul awqat, pengatur waktu, pemindah jam, pembagi detik, protokol disebutna, MC bahasa legekna, MCK bahasa Sia, pangeresa nut janten protokol saha ngaranna uing teu nyaho Ki Bangkong, Ki Bako. Urang doakeun mantenna ku Allah sing jadi jalmi anu berguna bagi bangsa dan agama. Amin. Dipanjangkeun umurna. Amin. Dibabarikeun milik rezekina. Amin. Ilmuna sing barokah. Amin. Ya Rabbal alamin. Sing tereh kawin hoboh waing. Amin. Oge teu hilap para panitia penyelenggara PHBI peringatan Hari Besar Islam memperingati diisrokan dan dimirajkannya Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam yang hampir 100% panitia terdiri daripada anak-anak santri. Betul? Betul. Didukung oleh para tetua-tetua dan tuan guru semuanya yang alhamdulillah terlaksana pada malam ini yang begitu megah suasana, yang begitu hebat acaranya. Tepuk tangan untuk para panitia. Kubawaning hebat-hebatna ieu acara kakarak saumur umur aing ceramah di suguhan jukut di hareupnya. Endah katingalina. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Para kiai, para ajengan, para alimil ulama, para asatid wal asatidah, para hujaj wabil khusus pendiri, pengajar, sesepuh pondok pesantren Al-Hidayah. Betul?
alladzi lam yusamma ismuhu li ajli ta'zim wa takrim. Anjeuna nu janten guru urang sadayana di pondok pesantren kum sadayana para guru para kiai dicanten guru-guru urang yang senantiasa memberikan ilmu ka urang sadayana setiap minggu bahkan setiap saat ka anak incu urang doakeun ece umi ya para guru para kiai para ajengan para asatid para muallim urang doakeun ku urang sadayana hiji sing diparanjangkeun umurna amin sing tarik ari ngaminan kiai amin sok nyirikeun ijin saka kiai teh geurang. Tarekan ajengan. Ari urang dieu butuh ka kiai. Butuh. Eta nu teu ngajawab mun teu pati butuh geuni. Urang dieu butuh ka kiai. Butuh. Nyaah ka ustad. Nyaah. Nyaah naon? Goblok nyaah mere cen. Atar ajengan kasar. Palatatan. Wahai adindaku sekalian santriin santriat yang dibilang kiai, yang dibilang ulama, pangkat kiai, pangkat ulama, kalianlah yang menjadi benih-benih penerus ulama. Amin. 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 Mata tong aneh cerita. Ayah di dia, ayah. Ayah. Oh ayah sih toh. Ayah. Dengih cumimin. Oh, kalau teh nggak tungaran, teman nungora aja nungora aja. Dengih si Yuli. Ayah, dengih. Iis. Susi. Wah, belum komplit ini. Halus. Balik di pekat. Di zaman ayeuna, hei para santri. Patut kalian ketahui tong aneh di zaman ayeuna loba kene manusa nu wani ngahina ka santri. Betul. Bener. Loba manusa nu wani ngahina ka kiai, wani ngahina ka ajengan, wani ngahina ka pasantren, bahkan loba manusa nu wani ngahina ka pasantren, bahkan loba manusa nu wani nangtang ka Allah. Nauzu billahi min. Nauzu billahi min. Itu merupakan tantangan-tantangan bagi kita semua, betul? Betul. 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 Mikir teu molo jelema nu kitu teh. Geus panas sih penting ini. Kopian. Samaru kiai ajengan santri teu dipika butuh ku sakabeh jelema. Bener teu santri? Bener. Oke, aranjeun kabeh bakal jadi kiai, bakal jadi ajengan, bakal jadi muallim. Bakal jadi ustazah. Amin. Ah bener panitia, lamun ngonang kiai ngora kene kos aing ge tah. Cicingkeun di hareup teh bener parawan ge tah. Santriatnya, santriatnya. Negar ulis kieu. Kawin atuh aja. Kawin ngan sawareh gar ulisna. Loba nama geuneuk cah. Asem. Di ayeuna urang kudu diajar kuat kana mental. Naon sababna geus jadi kiai, geus jadi ajengan bakal ribuan masalah, ribuan. Naon nu kitu disebutna teh? Parai, ombak. Kudu kuat mental ti ayeuna bener santri bener. Ceuk batur santri buduk, ceuk batur santri mah kanyutna lahir. Lamun aya jelema nu ngomong santri kanyutna lahir, eta teh. Oh bener lah. Ih, pan santri mah eceu teu kaul ngamake solempak. Ah, bener. Bener ta? Teu kaul pipoe leungit jeung leungit teh teh. Aku kudu. Heeh. Matak teu kaul make solempak geus jadi kiai nana teh nya lalaer we ka ditu teh. Tapi aya ilmu santri tenang dibelaan ku aing. Kunaon santri teu kaul make solempak dengekeun. Pan si Imin teh eceu makhluk hirup.
Bener teu? Si Imin teh makhluk hidup. Cek dokter, makhluk hidup teh memerlukan ventilasi udara yang sangat cukup. Bener teu? Jadi lamun disolempakan wae beusi eungah pun. Mata genah teu make solempak, geunaheun ka angin teu tiis. Buktikeun ku urang ti ayeuna, kiai nu ngaranna kiai, nu ngaranna ajengan, nu ngaranna ustad, cicing di hiji lemur, mimpin hiji lemur, mimpin masyarakatna. Sagala dibutuhkeun, sagala neang ka kiai, sagala neang ka ustad, sagala neang ka mualim, bener teu? Nu tahlilan kiai, nu marhaba kiai, nu maca kulhu kiai, nu kasurupan kiai. Oh, jadi di dieu mah kiai kasurupan gitu. Ih, amit-amit. Balikan deui. Nu marhaba kiai, nu nyunatan kiai. Lah, ngararah corong dieu mah. Jadi nunyunatan teh ku kiai. Ngeureut kanyut ku kiai. Ligresel jeplok teh beunang kabeh meureun. Nu kamaotan kiai. Ngurus mayit kiai. Ngagotong mayit kiai. Punten Kang Haji. Da memang kanyataanana Kang Haji, zaman ayeuna mah kiai sagala dibutuhkeun, sagala diseret-seretkeun ka kiai, sagala neang kiai, sagala nitah ka kiai, bener teu? Bener teu? Tingali. Al ulama surujud dunya. Yang gampangnya kiai, ulama, santri, pasantren. Surujud dunya merupakan lampu-lampu cahaya dunia, hirup jelema bakal poek seci. Bakal poek hirup jelema lamun jauh ti pasantren, lamun jauh ti ulama, lamun jauh ti santri, lamun jauh ti kiai di hiji lemur. Ayana pasantren Al-Hidayah ini merupakan salah satu cahaya keur ieu lemur. Alhamdulillah. Tepuk tangan untuk pasantren Al-Hidayah. Sok urang dieu ibu-ibu resep teu, ibu butuh teu kana cahaya. Butuh teu kana cahaya? Butuh. Heupan mah ayeuna ge penting ayeuna ningali ka aing, meureun aya lampu. Coba lamun lampuna pareum pasti poek. Keur mah poek kiaina oge. Poek. Sok terus ae aing hina hayang. Entong oge acara semacam kieu. Tengah peuting nini-nini hayang Ki. Cek nini-nini teh, abah-abah hayang Ki. Ayo itu gara ka WC teh, heupan pareum lampu poek dina kompor enagong. Nini-nini nagong dina kompor. Kakasepna. Ari geus panas mah nangtung. Sabab lamun ngora ceramah geun santri. Lamun santri masih kene ngora, masih kene kuat diajar ceramah bari diu goreng eta teh. Naon sababna sok cangkeul kanyut? Eh hampura neng hampura. Atupan ari nangtung mah geunaheun kitu teh. Balik deui ka nini-nini nu keur kieu. Eta nini-nini kiih tengah peuting pareum lampu dititah nagog dina kompor ku salakina. Nagog dina kompor nini-nini bukakeun garasina teh meureun. Cicing teh tong dibayangkeun cicing. Teu budak santri teh kumaha lamun dihurungkeun komporna. Nagog nini-nini. Pan sok kitu geuning ah. Beres kehampangan begitu nini-nini daku lantaran lampu napar, lampu napar, kondisi napo poek muek. Ta eta sora kiih nini-nini mah kitu dak. Ta parawan mah kieu
lain-lain gitu lah. Mana hayang nak aing setan. Soraki para orang kieu dengekeun. Kenahun. Encan-encan. Soraki para wan kieu dengekeun. Dengekeun. Dengekeun Ayo tetep dak sah. Ayo go budak saeun. Ieu soraki para orang mah. Goblok samuni merong dengekeun para orang mah. Soraki para wan kieu. Koreng mah lain kiih goblok hayam ka diukan. Geuning cenah eta kiai nya hoki parawan sorat. Oh, panai ngabaheun asokna. Oh. Aduh, gede nah. Beres eta kahampangan eta nini-nini kahampang. Dina luhur kom. Ku sia mah apal kana kitu. Begitu beres kahampangan da kulantaran lampuna pareum kondisina poek eueuh cahaya. Begitu arek ngisang lain cai nu dicokot deur minyak tanah. Minyak tanah dipake ngisang. Apaan sok dicabokan heuh? Beda jeung ngisang lalaki. Ngisang lalaki mah panggampang kunaon di dieu ngalaunan ieu. Tarikan salit kan. Apaan seorang ngisang awe mah kitu beda jeung lalaki. Lalaki mah ngisang panggampangna sesekna. Mantap. Tongholkeun heuleuna geus set. Atuh heuleuna teh culang jeung. Cintre kuna bogana jiapret. Gorolong beberiku cing samaruk heuleu beurit meureunan. Lalaki mah mah teu bisa kitu, lalaki mah. Wahai kaum wanita, hei satria, jangan sekali-kali kalian kencing sambil berdiri. Kenapa? Karena takut mengawer-awer. Benar aja kan? Ari mengawer-awer teh naon bahasa Indonesia na? Acer. Memancar. Baca ari bahasa Indonesia na mengawer-awer naon? Muncrat. Opol. Memancar urat. Lain hampurannya ajanya bahasa Indonesia na abdi mah teu lancar. Sami nya. Paingan atuh sok kacaletot. Tong sok lalegeganan atuh ari teu lancar mah. Cuma inungna naon budakna rek ngilu ka rumah sakit teh gering dicarang ku inungna. Awas ya nanti kamu jangan ngilu ya. Oh boleh kamu ngilu tapi di sana kamu jangan bangor. Ari budakna teh Ari budak nate ngilu ka rumah sakit, pan ngaranna ge budak pan geuning hese dicara meuceun nya. Tapi di rumah sakit budak nate nyao cai gubrak labuh, ngoceak inungna hayang lege hareupeun jelema ragem teh aning. Waduh. Dah kamu mah tidak ngawaro sih. Tadi kata mamah juga kamu jangan ngilu. Tuh kan jadi tigede blug. Amit amit aing aya nu sok kitu aya. Jelema mana aya di dieu? Ya. Ayeuna aya? Ya. Nu mana? Dua kali roncek kek wae. Maruksak bahasa eta. Oh, tanya nu kitu deui. Balik deui ka nini-nini nu keur ngisang karunya cangkeuleun tadi. Nini-nini ngisang ku minyak tan. Beres angsrodkeun calana sup ka kamar. Satengah jam kemudian eta nini-nini ngarasa atuh. Nini-nini ngarasa karena ngarasa atel cek nini teh. Abah kunaon bujur aing ngarasa atel abah. Kunaon atuh sia teh. Tiga merong sireu meureun tadi cenah dina kompor. Coba pangnempokeun ku abah. Bae nongeng atuh nongeng nongeng. Nongeng nini-nini bukakeun garasina teh. Da eueuh nanaonna nini barina poek teu katempo. Atuh damaran ku abah. Di damaran lain ku batre, lain ku senter, lain ku HP. Ku korek. Begitu nongeng nini-nini cek. Nah didinya aya nini-nini kahuruan teh da. Gara-gara teu aya lampu, teu aya cahaya, teu aya penerang.
Hei Ece, hei Umi, hei masyarakat, hei kaum muslimin. Lamun hayang hirup urang caang, lamun hayang hate urang caang, tong jauh-jauh tinu ngaranna pasantren, betul? Betul. Hirup pasantren. Hirup pasantren. Sekian lama kamu kasura kedua yang rewas engkau menunggu untuk kedatanganku. Janji kita jumpa di sini, ku datang. Kini ku datang padamu, sambutlah kedatangan. Capek goblok aing. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pesantren adalah satu-satunya pondasi di akhir zaman. Oh, pesantren, oh, santri. Berarti alamat ancur alam dunia. Alhamdulillah. Makanya tadi saya ngobrol sareng pangeresa pimpinan pondok pesantren di sini. Alhamdulillah, santri Al Hidayah mah bertahan nyampai ada ratusan. Wow, amazing. Di Sukabumi mah santri salapi, pasantren salapi geus sararepi. Geus jarang anu aya 100 urang teh. Matak alhamdulillah di dieu mah masih kena dubuh. Santri no anjeur. Didoakeun sing barokah sadayana, amin. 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 Ya Allah ya Rabbal. Amin. Alhamdulillah pada malam ini saya bisa silaturahmi ke pondok pesantren Al-Hidayah, bisa silaturahmi jeung para guru, para kiai, para ulama, hampura pangeresa pun guru, pangeresa lanceuk-lanceuk abdi, pangeresa sepuh-sepuh abdi, abdi wengi ayeuna jadi mubalik tunggal, jadi mubalik utama. Bukan berarti abdi nupang luhurna ilmu, bukan berarti abdi nupang solehna, bukan berarti abdi nupang solehna. Ah, ieu mah sejak nyambungkeun silaturahmi ka budak santri mengenang masa lalu. Aing boga kenangan baheula sia teh. Flashback. Flashback bebek-bebek. Flashback baheula. Ngeunah-ngeunahna jadi santri mah yang tidak akan engkau lupakan mah waktu ngaji subuh anjing. Jalan sore. Panon tunuh teh aning Mang. Panon tunuh. Kanyut ateuh. Ah? Leungeun-leungeun ngalogat ieu mah beleng. Beres teh ngaji nyalogatan pinuh kanyut coplok. Ngonah eta teh. Alhamdulillah bisa silaturahmi jeung santriin santriat, ibu-ibu sadayana, para guru, mudah-mudahan silaturahmi urang sing parat ila yaumil qiyamah, amin. Ge simkuring silaturahmi penting ayeuna henteu nyalira, alhamdulillah dianterkeun ku Ustad Papatong. Tadi nu gondrong engkeng-engkeng aing mah lain mah. Aya Ustad Papatong nu gondrong dibungkeut cikos bencong tuh ningana. Anjeunna mah orang Raja Mandala. Deukeut atuh Raja Mandala. Oh, deukeut. Jadi moal mahal kos aing mah. Anjeunna mah orang Raja Mandala, matakan tadi teh ka dieu teh teu kudu make Google Map. Oke, alhamdulillah dianturkeun ku anjeunna ka dieu. Alhamdulillah. Silaturahmi ka dieu. Masya Allah begitu ditelepon ku Kang Kiai ti dieu aja kan. Wayahna ieu budak santri geus karangeuneun ka Ustad Katel. Mata ku abdi kuduna penting ayeuna uing jadwal ka Banten demi pondok pesantren Al-Hidayah, demi santri Al-Hidayah, demi pun guru, demi urang dieu ku uing ka Banten dibatalkeun datang ka dieu. Sebab ka Banten mah ulun ngonang. Adi darek naon sate ka Banten teh. Bari nu ngonang eueuh dulur eueuh sok bayangkeun ku sia. Gini, kika ditu nyokos nugelo. Itu mending ka dia, bener tak? Balik ke dia, malo bado. Dulur. Semua jengkona duit, ayo. Lo bado.
Dulur atuh ah. Loba do. Ka duit angkoh atuh. Doakeun abdina sing sehat. Amin. Amin. Memang gara-gara aya na corona teh jadwal teh job teh jadi arareuweuh goblok neuh teh. Dalam jelema eta si corona geus dicekek weh mah dah. Aslina ngaganggu proyek. Proyek. Kuduna wengi ieu teh teu pulang balik-balik ti dieu teh teu pulang ka rumah. Kuduna mah ka Mega Mendung, ka Puncak. Pat peuting kuduna mah aing teu balik ieu teh eceuk. Prak-prakan we ku kurilingan kitu. Oh. Puncak. Bahkan saminggu kahareup sim kuring aya jadwal ka Malaysia. Doakeun abdi sing sehat. Amin. Insyaallah saminggu kahareup ka Malaysia kitu geus mun aya nu ngonang. Ari urang mah molor ready mah. Munah keneh kitu. Doakeun abdi sing sehat. Amin. Katakan tadi kira ada bunga kitu tah ku pangeresa guru teh di dieu. Kiai cenah ge geuninganan anom keneh kasep keneh. Ku aing teh bungah saumur hirup asa kakarangeun aya nyebut kasep ka aing. Geuning cenah anom keneh nya ari dina foto cenah muni gagah. Ih pan ayeuna mah aya kamera jahat euceuk. Naneun nya. Nining geulis selfie teh ning cepret. Pasangkeun kana Facebook, pasangkeun kana Instagram, pasangkeun kana status WA, di glowingan heula, di bodasan heula, di edit heula, pas papangih black we, black kurupuk. Ayeuna mah aya kamera jahat tong aneh. Bener. Itu mah Kang Ajengan, Kang Kiai, pun guru itu mah hanya sebatas foto. Da asli nama Uing Yuswa 31 taun. Masih kene gede kejetna lah gitu. 31 taun euceuk. Abdi name gaduh putra 2. Istri name hiji di Cianjur, hiji di oh, lupa merenya. Abdi name gaduh putra 2, doakeun abdi sing sehat. Abdi sing panjang yuswa. Keluarga abdi ku Allah sing dibarokahkeun. Sing aya dina jalan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Nami asli Deni Hermawan SH. Woi. Sampun amat. Sarjana hidung. Jeuk batur SH teh sarjana hukum. Sarjana hidung. Jeuk tatanga mah seuseut hirup. Ih, tatanga aing mah komo aya nu ngomong SH teh cenah si hideung. Deukeut dicekek we encing teh. Atuh cenah kiai kunaon pangjelaskeun eta nu make disebut Ustad Katel caritana kieu yeuh. Menungguan eta tadi caritana kieu Cih Haji baheula jaman bretok sare baheula keur leutik pan uing mah leutik heula baheula keur leutik di pasantren alumni pasantren sarua baheula keur di pasantren hayang ngajaran adan subuh hayang ngajaran tahrim subuh ku bawaning kedul can pernah tahrim subuh ngahaja sare di pangimaran duk sok salah di pemalung nu keblu geugeuh we teh eling alam dunya sadar guru rek takbiratul ihram salat subuh ceuk guru teh Allah pa ari eta suku saha ceuk guru suku aing na podium pan ditajong ku guru rowas ngorejat ek dilawan ceuk aja set sok teu nyaho guru biasa pan ari tukang kelima ning sok replek disapu ku detek itu teh anjing. Santri mah kudu bisa belegung. Bener teu? Mun nganter guru mun aya nu macam-macam ka guru urang teh gampang nya hareupan guru urang langkahi dulu mayat muridnya betul. Kudu bisa set gupra eleh modar. Begitu rek disapu kuing pas nengah anjir guru cai. Atau orang teh ngeluk deui lompat jalan Panto Pangimaran. Dina Panto Pangimaran aya katel urut masat peuting. Dina Panto Pangimaran teh aya katel urut masat peuting basakeun maok lauk. Tapi lain aing nu maok nama hampura. Lain ngan aing mah baruda nu maok nama ngan aing nu ngahakana. Didinya we ceuk guru teh dasar si ah tak tidinya mintinam begitu abdi uwi tahun 2014 abdi ketemu sareng bidadari dari surga aku menatapnya dan dia pun menatap diriku aku mencintainya dan dia pun mencintaiku
asalnya dia dan aku kini menjadi kita. Ini gelit. Kawin ceritana teh aing teh 2014 kamari. Cek guru teh. Jang kasep cenah urang teh kasep di kobongan. Jang kasep lamun ente jadi tukang ngomong, jadi tukang ceramah engke cara batur di ngaranan rek di ngaranan naon mangga ceuteh ama masrahkeun ka ama masrahkeun ka guru ceng teh ceuk ama teh geus we nu can aya maneh mah ustad katel nepi ka ayeuna dibabawa alhamdulillah Gusti ceuteh kemae teu kawaris da jauh ilmu na kudu kawaris kupun guru mah sanaos saalit hoyong manfaat kemae rek mamawa gelar we pamasihan tipun guru tuh siap bangorna cicing di pasantren mah jadi saroleh. Amin. Amin. Ari ibu-ibu hoyong boga budak soleh. Ibu-ibu hoyong budak soleh. Di pasantren kun teu. Oh kan tenang. Nucan di pasantren kun buru-buru asupan ka pasantren. Naon sababna? Kanyaah nu jadi kolok kanu jadi budak bukan berarti dibahagiakeun ku haliah dunyana, bener teu? Contoh budak keur mah santren karak 2 tahun karak 2 bulan dipangmeulikeun motor cenah nyaah ka budak. Bener teu? Ceuk kolotna cenah eta teh nyaah ka budak. Ceuk uing mah lain nyaah ka budak ngajurumuskeun budak. Loba santri nu karak 2 bulan, 3 bulan, 5 bulan asup ka pasantren dipangmeulikeun motor mantog teu balik deui ka pasantren. Bener. Asupkeun ka pasantren budak ece ari boga budak soleh bisa ngaji Quran, bisa ngaji mah urang teh bungah. Ketika ece arek sakarat maot teh. Arek maot. Ari boga budak nu saroleh mah pan bisa ngaji, budak nu kahiji pamacakeun Yasin, budak nu kadua ngadikiran, budak nu katilu nuntun lapat Allah. Ma, tong waka pupus ma sok tuturkeun heula. La ilaha illallah. Inungna Allah. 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 Karamak parah. Ma ngeus maotna, ngeus jang jang maot ge jawab goblok. Bagia lamun boga budak, coba lamun boga budak buraong kabeh. Begitu eceu sakarang. Datang budak nu kahiji purah mabok. Guning mati arek madarnya. Syukur mah syukur geura los modat. Mun sawah nu dilebak ku uing arek dijual cen. Rek dibulikeun kana motor ninja. Gigi brik bari mabok. Naungtu billahi min. Naungtu billahi min. Geuning euceuk pada kabuktianana mah bener nusok itungan teh anak kanu jadi kolot lain kolot kanu jadi anak, bener teu? Coba jawab sing tadi, anu sok itungan teh kolot ka anak apa anak ka kolot? Anak ka kolot ceu. Kolot macan pernah itungan kanu jadi anak mah. Urang baheula ngontrak dina beuteung nu jadi inung selama 8 bulan, aya nu 10 bulan, pernah teu inung urang menta dibayar per bulanna? Tak teu pernah. Entong oge keur ngandungna keur ka kandunganna 8 bulan, keur nyieunna ge nepi ka ngesang-ngesang inung urang teh nyieun teh. Eta teh capek. Bener teu? Eta teh capek. Heuh, capek kumanaheun kitu. Jadi hamil usia 2 bulan, usia 3 bulan, usia 4 bulan nyiram disebutna ngidam, nyiram ku anak tanya ka inung urang eceun nyiram ripuh teu? Wah, komo sagala dibaca, sagala dipenta. Jam 1 peuting hayang cilok. Ngahudangkeun salakina, aya bangun. Naon sia teh mamah? Indah deh utuh hayang cilok. Lain masalah cilokna jam 1 peuting saha nu dagang goblok. Eueuh mamah, eueuh cilok jam 1 ieu mah eueuh nu dagang. Gak tuh ganti we bapana eueuh cilok mah ganti ku pais ti kotok. Bisa jadi lu nyiram ada samar kahayang, bener teu ceuk? Piraku mamah pais ti kotok atuh kapaksa salakina ka pipirna nganti kotok. Eueuh ti kotok mangi hayang dipencet cenah modal. Bawa ti kotokna mamah tah ti kotok teh atuh hayang dipais heula. Bawa kena kompor dipais begitu dipais ngebul kene dina daun tah mamah. Pais ti kotok teh mengpeng ngebul. Ngonah. Atuh hayang diasaan heula ku ayah. Diletak ku salakina. Kumaha rasana? Enak. Enak.
Kuning mamah pahit di kotok teh. Atu hari pahit mah gaya beakun wae ku ayah. Atu salakina ngajongkeng modar mabuk di kotok. Ripuh tuh inung urang ngebaheula. Bener tak? Usia 7 bulan, 8 bulan, 8 bulan nepi ka ngalahirkeun orok na kaluar. Da eueuh inungna anu dendam ka orok. Aya teu mi? Cuga dendam gurudak orok na kaluar ceuk inungna teh gara-gara sia. Liang aing soe. Beuteung aing rajin. Pencet orok na alungkun parabkeun ka meda eueuh. Nyah we bener teu mi? Nyah we orok na diusapan, isuk-isuk di manian, dibalur ku wedak, dicamerokan. Budak mah orok dicamerokan pantes. Sok aing camerokan. Diwedakan geuning nya, di manian, dipayang, dibalur ku balsem geligo geuning awak. Aduh modar anak mana teh. Dieyong-eyong dipalangkeun ka luhur, kolowong. Kolowong orok. Eueuh balik deui nyangsang na kenteng. Nyaah inung makana jadi anak teu pernah hitungan bener teu? Tumbuh budak nasaeut ti usia 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun meujeunna capetang, meujeunna ditanyakeun, meujeunna dipenta, sagala diomongkeun, bawel disebut eta budak. Da inungna teu pernah komen karakah atuh ningali budak bawel teh. Bener teu mih? Budakna dibawa ka pasar ceuk budakna nanya, "Mama, mama itu apa? Mama gede kayak tayo." Tebus neng cek inungna nate. Kok gede ya? Atuh panuleutik mah angkot. Apa itu tadi dalamnya mamah? Jelema. Mau kemana emang? Itu teh mau ke pasar, mau ke Bogor, mau ke Cianjur. Si neng meni capetang, sagala ditanyakeun, sagala diomongkeun. Atoh kolot mah ku bawel mah budak. Sok balikeun inungna nu bawel kana jadi anakna. Bener teu? Bener teu? Dibawa budak mah inungna dibawa ka Jakarta. Pan di Jakarta mah geuning loba, gedung geuningnya laluhur. Ceuk inungna teh, "Ujang ari itu naon Ujang jararangkung?" Gedung eta teh mah. Geuning gedung teh jangkung nya atuh nu penek mah saung. Naon eta teh Ujang jerona? Monyet. Ari emang ngan tanya we. Arek naon emang Ujang aya monyet teh nyekek emak. Geus amekeun budak mah karek dibawelan sakitu kudu jadi kolot. Kolot mah padahal teu inget urang baheula keur leutik. Bawel sagala ditanyakeun, bawel sagala dipenta kudu jadi kolot. Kolot mah teu pernah komen karek atuh. Bener teu Umi? Jadi nu sok hitungan teh anak kudu jadi kolot jang kasep santriin santriat sing alus akhlak kudu jadi kolot. Ternyata kolot mah kurang kumaha. Engkak engkak we kolot mah di imah mah lolor. Heuh ngusahakeun urang. Bener teu? Doakeun santriin-santriat, urang doakeun inung-inung urang, bapa-bapa urang nu masih keneh araya di alam dunia, nu masih keneh hirup, nu masih keneh tos aya di alam barzah. Ya Allah jadikeun kolot abdi, ya Allah jadikeun inung abdi sadaya, bapa abdi sadaya dijadikeun ahli-ahli ibadah jeung ahli surga engke di akhirat. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal. Alhamdulillah saya silaturahmi ke sini bisa juga bertemu dengan para masyayikh, bisa juga bertemu dengan santriin santriat, ibu-ibu, bapak-bapak nu hadir peuting ayeuna, sing rido abdi ka dieu jadi tamu, abdi ka dieu hayong jadi dulur, sing parat ngadulur ila yaumil qiyamah. Amin. Lamun teh ama euceu papangih di jalan jeung uing. Tong asa-asa tanya. Iya mah tuh tunyuk kue kain. Anu penting ceramahnya. Tanya ucu kain teh. Jang di mana gitu. Ih meni ganteng-ganteng teuing. Siap siap. Siap jadi dulur uing siap. Ridho urang dia jadi dulur uing ridho. Alhamdulillah di sosial media pun ada channel Berkah Ceramah yang insya Allah deskripsinya mencari dulur Kiai Katel. Tinggal neangan Berkah Ceramah channel dina YouTube. Nah YouTube mungkin muncul foto aing didinya. Jangan lupa komen like and subrek. subrek, iya diliput tuh ku Berkah Ceramah TV. Aya jeung timna alhamdulillah tuh nyumput saya tayaraun. Ah, siap. Alhamdulillah. Kembali ke lab. Coba bakal rugi.
lamun boga budak nu mincula jauh tina agama. Bener. Bener. Atuh eceu pan peperih ning urang, urang we anu sibuk ku pagawean di imah, sibuk ku pagawean di dapur, atuh budak-budak urang masing palinter ngaji Quran. Amin. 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 Panari geus kolot kieu mah bingung talaran lagi sok hese deui. Sok macam-macam nini-nini datang ka kiai, cek nini-nini teh. Assalamualaikum, Kiai. Waalaikumsalam. Aya naon, Mak? Lain penting cenah ngadengkeun ceramah Ustaz Katel meni peureus heueuh nyaan kana ka Ucu. Kayak gitu kumaha, mah teh hayang bisa ngaji. Pan osok merenan setiap minggu oge mah ngaji. Eh ngaji eta hayang bisa ngaji Quran. Sok atuh sok diajarkeun. Tuturkeun nya abdi mah nya. Siratan sitolol. Sitolol mah. Sirata sitolol. Ladina tadina. Sok mah ijikeun. Siratan ladina sitolol tadina. Tungtungna meta nini dicekek ku kiai. Urang bacan kuhu sempet waktuna, sok anterkeun anak urang. Siap. Siap. Ece Umi hikmahna memperingati Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita sedikit lihat background terjadinya Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujuan Allah Subhanahu wa taala mengisrakan dan memirajkannya Kanjeng Rasul untuk mengembalikan kesemangatan Kanjeng Rasul, sabab Kanjeng Rasul pada waktu harita keur dilanda ka sedih, dilanda ka bimbang, sedina Kanjeng Rasul salah satuna ditinggalkeun ku istri tercinta Siti Khadijatul Kubra. Ayeuna urang sebagai umat Kanjeng Nabi keur dilanda ka sed, keur dilanda ka bim, ka bimbang dengan adanya virus COVID-19 alias virus corona. Kadieu geus aya, Can. Kadieu geus aya, Can. Kadieu geus aya, Can. Kita yakin dengan menghidupkan pesantren, dengan menghidupkan pengajian, yakin si talong corona moal nepi ke kampung ieu. Amin. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Ulah nganggap enteng, ulah kajongjonan teuing, da memang bener ayana. Tetap kita upayakan untuk menjauh dari virus tersebut. Tong poho urang ayeuna keur dilanda ka sedih, Rasul baheula keur dilanda ka sedih, diisrakan dan dimirajkannya. Ayeuna urang keur dilanda ka sedih dengan adanya balahi musibah virus corona. Yuk kita tingkatkan melalui peringatan Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad. Rasul mendapatkan hasil melalui Isra Mi'raj, nyaeta sholat nu lima waktu mafhumna melalui peringatan peuting ieu. Berarti hiji, kita tingkatkan kesemangatan urang dina ibadah. Siap. Siap. Siap para mekeun pesantren. Siap. Siap para mekeun masjid. Siap. Kurang semangat. Siap para mekeun pesantren. Siap. Para mekeun masjid. Siap. Para mekeun pengajian. Siap. Sok eceu ti ayeuna nutara daek ngaji anterkeun ka pengajian, nutara daek sholat anterkeun ka masjid, boga salaki anterkeun gosor bila perlu. Bapak nasya teh sing goblok ka er batur mah ka mara sigit ari sia kerah ngajeud nonton tip goblok ka er kudu dicap dikep disin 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 ari ceuk salakina teh heuh inungna sate lain teu hayang aing teh ka masjid cara batur berjamaah magrib panjangho aing teh teu bisa salat babari salat mah teu kudu diajar ceuk pamajikan teh turutan we batur di masjid batur cuculagetan siang ngilu cuculagetan batur nongeng siang ngilu nongeng oh kitu waro salakina ka masjid ceuk imam teh Allahu akbar baru manehna ge nurutan ceuk Allahu akbar. Imam keur maca Fatihah, ceuli manehna aya nu nyintre. Ceuk manehna teh oh kieu salat teh. Ingat kana papatah pamajikanana turutan bat. Berarti aing kudu nyintreuk ceuli imam. Aya asa ngagibeg euy. Marung tuh mah. Grog-grog kali. Moa-moa kuat imam. Oh digebrogkeun bisa eta. Tuh sama yang ngeriuk siya keluar.
Cek eta jelema teh berarti aing kudu nyintruk jeli imam. Atau manehna ngajol ka hareup jeli imam dikeker cepreng. Cek imam teh goblok sugan. Asa kakaraeun cenah aing imaman dicoot jeli ti ka beureum kieu. Manehna ruku, imam ruku, manehna ngiluan ruku baru bujurna aya nu noel. Manehna ngilu noel ka imam. Noel. Cek imam teh tolol yakin. Teu aya nu beres ieu mah cenah ieu makmum rada garelo cenah. Nu dipikir ku imam lain husu ner mikir kumaha carana ngabales makmum nu belegu kitu. Tungtuna asup setan kana hate imam digoda ku setan. Cek setan teh imam. Pan sia teh kiai, sia teh ajengan, sia teh ustad, tong ajedog wae di horean ku makmum teh balas-balas. Cek imam teh heuh setan aing geukeur mikir ngabalesna kumaha sia teh. Gampang jejeg huluna ku sia dina sujud. Cek imam teh wow, ide yang bagus tuh. Ngawaro eta imam begitu ngedubruk dijejeg huluna. Manehna ngilu ngajejeg ka tukang berebe. Beres salat berjamaah maghrib anyir tauran di masjid. Gara-gara ibadah teu make el. Ece bakal bahagia lamun boga budak cicing di pesantren pinuh ku ilmu, ilmu keur naon? Keur ngembalikeun kesemangatan dina ibadah. Ari boga budak ahli pesantren ahli ngaji mah masih gitu moal dicocok ku aki-aki wae. Bener teu? Bener teu? Ini mah lain tahrim aki-aki, nakol bedug aki-aki, sagala rupa ku aki-aki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mengapalah warki sadayana gara-gara rugah geus gugah marek sare deui gehek bae jeung poho meureun eta aki-aki. Kan tituh ku budak santri nu haupna badang. Bener teu? Bener teu? Pan ari haupna badang mah di masjid meureun harah rudang salemur. Tap kana mik di masjid teh. Wah, assalamualaikum. Harah rudang goblok. Atuh sia di duru ku salamur meureunna. Hayang hudang kabeh majang gampang ulah hahaok jeung kolotot kitu, make ada, bener. Tap kana mik sing halim ku pan diajarkeun di pesantren. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuh pan harah rudang kabeh. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Cuk nini teh ieu teh saha nu maot euy. Gerebog ka masigit kabeh, pinuh subuh hari tamat, hari mutruk anjir katipu cenah aing euy. Jam 7 isuk bener aya nu maot. Diumumkeun ku RT, cuk RT teh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Cuk budak santri tah saha nu edan di masigit. Tadi setengah opat nipu ayeuna nipu teh hayang aing mah datang nage ti isuk nepi ka sore eta mayit eueuh nu ngalayan saurang-urang acan. Cuk mayit teh bari nempak tarang nasib. Nah, aing mah mau teh cenah teu kabeneran euy. Tungtungna mah mayit teh kalumanan gini ka warung nian kopi. Atuh nu boga warung geus ngajol teh sieunun. Mayit geblek du kitu tah. Siap budak santri siap. Siap budak ngora siap. Pemuda siap ngaramekeun masjid siap. Bila perlu beres tahrim teh pemuda aktif di masjid. Nakol bedug ulah ku aki-aki. Bisi paeh bener. Pan aing mah ngomongna ge nakol bedug tong ku aki. Sabab bisi. Udah nyerian keur aku si aki-aki di kitu-kitu kana bedug. Ku panakol kan nu nakolna budak santri nu gagah anyir. Tah. Ngekeun. Suara naon eta? Suara aing. Aing disebut kohkodak euy. Oh, kira-kira gitu. Balikan deh ya. Aing jadi inget ke tukang cuang gitu. Jadi lapar aing. Takol bedug sing tarik dak. Cicing aing keur husu ya. Jadi
jadi dangdutan di masjid pas ngelok. Kumaha Umi tong dicaram? Budak santri keur semangat nyiarkeun agama, keur semangat ngurus masjid, keur semangat ninggikeun agama, tong dicaram. Memang biasana kitu, justru lamun aya budak santri keur semangat dina siar agama, keur nganyeurkeun pasantren, keur nganyeurkeun masjid, dukung kunu kolot, kolaborasi nu ngora jeung nu kolot insyaallah sukses dalam segala cara, betul? Betul. Kolot boga ilmu jeung pengalaman, budak ngora boga tanaga jeung daya seni dina sirah sabab teu make seni mah tetep moal bisa. Bener? Ya. Oh, si Adan maksakeun teu make lagu. Allahu Akbar. Ya Allahu Akbar. Cek aing Allahu Akbar sia goblok. Meureun sia dicekek ku RT. Adan kudu make seni make penges disadiakeun ku agama eceh nya. Disadiakeun ku agama ieu mah lagam selawatan, ieu mah lagam Al-Qur'an, terus naon disebutna teh qori qiraah sab'ah. Bener? Oh, ieu mah selawatan, ieu mah adan. Ieu mah dangdut aya laguna, ieu mah lagu Sunda aya laguna. Geus disadiakeun lagamna ulah sateh dihili-hili. Ieu mah ngaji Quran make lagam Sunda kos nu gelo. Aro aitaladi yukadi bubedin padalika ladi yadu aliyati nu gelo eta teh. Ulah dihiji-hiji bener teh. Aya lagam khusus komo nepi ka ngagorowan salaki make dikurokeun pas nu gelo. Abang kene pinter eta ana sorana. Salakina dipipir keur na poe suluh. Digorowan ku pamajikanana da bisa kori cenah aya dikurokeun cenah diajar. Ngagorowan salaki dikurokeun ceuk pamajikanana kieu. Cicing aing. Nggon. Cek salah, cek pamajikan anak teh. Mane. Heueuh maneh cenah. Mane. Sarua kaluaran pasantren da bisa cek salakina teh aing ge bisa cek salakina teh aing hayang modo atuh jadi gelo kabeh meureunan bener teh tapi inget seni oge kudu make atur make aturan seni teu make aturan tetap seniwan kadituna teu beres bener teh bener teh. Tapi hari dina adan majang santri ngabejaan di samping sora alus napas panjang mental kudu meujeuhna ulah ngandelkeun sora wungkul mental teu boga beusi kajadian adan teu beres-beres gegag maksakeun ka jumaah asyhadu an la ilaha illallah akbar ya tu eta adan teu beres-beres meureunan jadi inget aing balik di Labuan Banten mi. Balik di Labuan Banten cari tanda teh balik ngaji pan kapal Labuan mah lewat Malingping ning aya nu apal teh apal oh, lewat Malingping kadinya subuh di Malingping dak biasalah ari perjuangan agama mah kemait rido tunuh rido capek ceuk aing penting aing beres ceramah balik mau amplop beres balik lah bener teh begitu uing keur tunuh dihudangkeun ku supir aa cenah punten netepan subuh heula. Eh, kucing teh digisi, kuing teh capek pas mukakeun bagasi tukang, pan berkat loba ti ditu mah. Murudu ngarurang. Waduh. Tuti Banten pan berkat teh sok loba geuningnya. Waduh, eta mah waduh, waduh. Ih, Banten. Berkat loba. Mana di Banten, di Banten mah. Asa mah jadi era. Murudul eta berkat aing keur capek-capek keur tunuh-tunuh ari nu adan aki-aki teuing kasimah sugan ningali aing. Manehna teh adanna teh kieu. Hayalal paeh solah. Atuh ceuk aing ehna mah tong dibaca. Eh solah. Aing jadi salat subuh teu jadi di dinya.
Nyangan di dak teh masih gitu sejen. Moal balik aing salat pasti seserian cai di dieu. Nyangan deui teh ceuk ka cudah. Hayang halal pae salat. Meureun hayang nyek ka kaki-kaki teh ceuk. Seni oge tetep kudu make atur. Teu make aturan mah moal eucreung. Sagala rupa oge eucuk make tiung kaciri nu make aturan malah lempeng. Nu teu make aturan mah nyengsol tuh geuning. Oh, tong diomekeun atuh. Biasa we watados. Lalaki sarua, bro. Cek batur abdi penceramah, cek batur abdi pendakwah, cek batur abdi mubalig, di lembur disebut ustad, di lembur disebut mualim, lamun kopeahna model kieu. Robah we kopeah saeutik, geus lain judul. Tambah kali tembo tah, set. Ha. Gaya teh geus lain ustad lain model kieu teh. Tukang puyung. Bener tak? Padahal pecina iya-iya keneh, jelemana iya-iya keneh, bener? Ngan robah seni kopeah jadi tukang payang. Robah setik sat. Tukang nano kia? Nano kia mah tukang cuek oi. Atawa tukang gapleh bari eleh cagening. Nukina loba bulawan nyok. Terus dina iena ngegel senal capit. Dina iena digantungan ku batu batre gini. Tukang gapleh. Kayak dia nukia pantah. Set. Anu kieu mah tukang teuing. Atuh anu kieu mah tukang teuing. Apan di siti geledag meureunna. Nu alus mah kieu tah kecuali badanna tepan neng geulis kasep santri ibu-ibu arek awewe rek lalaki lamun rek netepan awas ieu jabahah tong aya nu ngahalangan lamun lalaki gunana peci lalaki nu panjang rambutna ulah nepi ka ngahalangan eta rambut sanajan sahalai rambut ngahalangan antara jabhah jeung tempat sujud jabhah tah ieu ibu disebutna jabhah bahasa Arabna jabhah bahasa Jermanna nama tarang tarang nong nong kecuali rek tolab gitu arek silaturahmi arek ulin kitu kenta sing lempeng ameh gagah jeung ganteng tempo aing tas ganteng can ah aya nu salah meureun nya aya nu salah tah geus can can kene tah oh kana aing mah ganteng-ganteng sih geus di ditina kieu meureun matak beli aya nu hamil sing amit-amit tembo aing. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Insyaallah melalui malam ini peringatan hari besar Islam memperingati Isra wal Mi'raj Rasul baheula untuk mengembalikan kesemangatan Kangjeng Rasul sabab Kangjeng Rasul dilanda kasedih ayeuna urang peringatan Isra Mi'raj urang keur dilanda kasedih. Ya Allah, melalui tabligh akbar malam ini, ya Allah, jauhkan kami dari cobaan dan balik khususna kopi salapan belas. Kopi 19 atau disebut virus corona. Ya Allah, virus corona yakin ujian ti Gusti. Ya Allah, abdi nu ngagaduhan Gusti, abdi sadaya nu ngagaduhan Gusti. Gusti jauhkeun abdi jeung keluarga abdi tina virus tersebut. Amin. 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 Ya Allah, ya Rabban. Satu, kita tingkatkan kualitas ibadah. Dua, tingkatkan dengan akhlakul karimah. Dengan akhlak manusia bisa sempurna dan tanpa akhlak manusia bisa hina, betul? Betul. Setinggi apapun jabatannya. Sehebat apapun orangnya. Seganteng apapun lelaki, secantik apapun kau satria. Maaf. Lamun teu aya disampurnakeun ku akhlakul karimah moal sampurna di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Ingat teu innallaha la yanduru ila ajsamikum walakinallaha yanduru ila qulubikum wa a'malikum. Hate alamal jeung adab-adaban tata krama. Bener teu? Bener teu? Awas aing ngan kamat yeuh. Cicing. Jalan-jalan ke Banjaran Nataca Ito naik sedan natanya ke pengajian ayo terus Rajabah
dayo pas lagi. Aya di dieu awewe nu wani popolotot ka salaki aya. Nu wani tutah-titah ka salaki aya. Bang lobana. Aya. Penting ayeuna aya. Ayeuna hadir. Aya. Nu mana jeung mana? Hareupeun. Kasalaki goreng bibir. Oco, jengekeun. Di akhirat bakal sareng asup kana pantos surga sanajan sagetol ibadah kumaha awewe nu bibirna culudur kana jadi salaki. Ah, dengekeun Ibu. Dengekeun. Digalai ku aing awewe mah. Salah, salah euy. Galakeun anunya anak patung. Dengekeun ari keuna mah jembling awewe mah. Tapi ingat awewe mau culudur biwirna lamun teu dimimitian kudu jadi lalaki. Atuh heueuh bener teh ceuk. Awewe bisa sopan lamun disopanan ku lalaki.